beuteung ya Gusti ya Allah. Cendahar. Nian kamari si kokom teh capek gitu. Coba panikan tunjuk Gusti. Ya Allah Akbar. Si awewe aing teh ari atun poe Ena ngajak ketemuan. Yun oh kabar-kabar poe Ena. Tah awewe aing nelpon euy. Halo Neng. Oh, jadi Ena ketemuan. Euy nya, tungguan ah di dinya. Nah, ayo. Ya ah aing ilu bake ne bolu.
Van. Mereka mana mana? Mereka calon mitoha. Oh, calon mitoha. Muhun, mereka mana? Bugo iya dengan pamaji asawa. Pamajikan, kamu masih pamajikan nak? Kam. Oh, jadi kio selama iyo. Mana? Mau. Jadi mana jeng? Kek. Parah. Kumah maksud nak? Kurang apa liyo? Mau masalah nak iyo? Ini pun calon kurang iyo. Kurang menderita selama iyo kumane? Maksudnya kumaha? Nah, gerenya. Bisa maksudnya itu apa lio? Ini kan calon urang yo. Pamajikan aing iya. Oh, pamajikan. Nama kerja lain dari pamajikan deh. Mana tuh bisa gitu? Urang, iya dengekeun ya. Urang teh kos kiki akibat naon? Mane? Poya-poya wae. Ane punya belangsakna. Aing. Gusti. Aing. Ayeuna hayangna kumaha sok? Ayeuna kan geus terbukti ya. Ayeuna urang ngejeung babaturan mana? Cicing mana? Jadi selama ieu urang nangan sia. Engkes kan nyalahkeun anu aya. Numukna ieu mah salah mana? Kunaon teh daek ngarisokan urang 10.000 mah ikan naon? Ayo pikir we kumane sorangan. Beas ki ayeuna mah teu mahi 10.000. Ya, urang sakitu teh nafkahan mane. Nafkahan soten mane ayeuna geus bangkrut. Mane baheula cek urang. Ya heula akibat kusia aing bangkrut kieu. Emang ku urang kabeulinan teu kabeulinan naon jeung mane nu aya beak? Ya kusaha kumane. 15 juta eta bang. Pake naon sia? Pake si tangkurak. Hah? Ya, urang kakarek ambrok ya ayeuna. Geus aing-aing baliklah. Bro. Geus aneh urang yang pegatan. Oh. Ye, naon sih? Geus aing sok kumaha ieu mah? Bong aing mah. Geus. Bong aing mah. Naon ieu? Hah? Jadi nih, gak sia-sia gue merantau jadi bandar. Woi, bahasa gle, lagi ngapain? Iya, tas nempuan kebon. Tadi aku tolin, Sep. Maha, kabar nasep? Alhamdulillah sehat. Nah, teman awak sih? Biasa. Ngopi. Oke boleh. Teman awak sih? Awak diupdate di teras.
Beres, beres eh namanya sukses mah. Aduh, alhamdulillah nih. Pusing yo Baji mah yo. Ceritana Baji kemari. Karanda, urang karanda. Ondona teh mangkat. Balik deui urang nu ti luar negeri. Balik kumaha tah sep? Pusing yo. Jangar hulu. Mana kopi can aya. Mau dipake jangar atuh di mangrandang mah. Cemen. Emang kumaha? Kumaha? Hayang Baji. Oh, nya hayang. Beneran atuh nu hayang mah. Kumaha kumaha kumaha? Aya anyar yo. Anyar. Mantap. Randana. Wih. Karek datang. Di mana? Ya pokon mah aya lah. Geus tawarkeun geus sok. Nu mantep ka dieu. Aya berasik sih lupa. Lupa loba-loba jeula yo. Rasa anyar yo. Rasa naon sih? Cappuccino uleg. Buset. Cappuccino. Saya jamin sekali uleg Pak Haji merem selamanya. Usah, langsung kelengar. Salah. Mantap, mantap, mantap. Merem melek maksud saya teh. Oh, merem. Siap, siap, siap. Ya udahlah. Sok, tayangan lah. Pak Haji keur ieu, keur galau ieu caritana ieu. Oh. Mamari diserang ku bapana. Gaber Pak Haji teh. Tenang Pak Haji, rasa mah banyak, tinggal pilih seleranya yang rasa apa. Mantap pokoknya malah. Gas ngilu wae Pak Haji mah ngilu kumaha maneh we, Sep. Oke, sip dah kalau begitu. Pusing Pak Haji mah galau. Pandana bal mangkat. Anu kayaknya kayak si Karmin ya. Kenapa jalan ya? Oh, iya. Iya kayaknya itu mah tukang kuli saya itu mah. Oh, tukang kuli Pak Haji itu. Ya udah kita samperin itu. Okay. Kenapa sih jalannya itu? Iya tahu. Ayo kita samperin yuk. Kasihan aja. Ya udah. Min, kenaon mana? Iya lu Min, kenapa lu Min kakinya? Aduh, sekarang kenaon? Kenapa? Si Kokom. Hah? Kenapa Kokom? Si Kokom? Kokom ninggalkan, ninggalkan aing. Baji. Sabar, sabar, Cep. Sabar. Sabar, sabar. Kokom pemajikan tuh, Cep. Sabar, sabar. Oh, sabar, sabar, sabar. Terus ayo ngopi wae di Ima Baji yuk. Ayo. Ayo kita ngopi dulu yuk. Ayo ngopi, ngopi. Ayo. Istirahatlah, istirahatlah. Ayo. Kokom si Iwan. Bangsat si Iwan. Oh, ayo bawa curang gue gitu tuh. Istirahatlah, ngopi lah, ngopi. Bicatan, bicatan. Ayo. Bawa jikan jeung babaturan nih salingku. Aing guru ka mana? Aing guru ka mana sih itu kagian eueuh? Aing. Ya, sekarang ikut gua aja ke kota. Ya, bantu-bantu gua di sana lah. Kerja. Ya, pokoknya ke sana aja dulu lihat. Dijamin lo betah pasti sama dia. Itu aing yang ngilu lah, aing yang berubah nasib aing. Daripada lo begini terus kayaknya betah banget tuh hidup belangsak. Ya, saya dulu lah. Oke, siap-siap ya. Heeh. Gitu mah aing nyajinya aing hutang duh udah sudahnya kelunasan pas itu mah semangat we ngarantau sing bener mantap ya sabar we sabar minta doa Haji nah ya didoakeun ku Pak Haji insyaallah sukses sing bae gitu sing wekel nya tuh fokus nya geus urang salinna nya nyaan baju ya siap-siap dah heeh ayo ya ye duh gila aing mah Haji nya di dokter naik marantau sing selamat sing selamat sing selamat sing sukses pokona mah mane amin ayo panji ya panji ya ada siap jaga ta kade ayo main aja betah yuk dan aing sukses di Jakarta selamat tinggal tangkolo.